Tingali dak euy kopi ngebul. Ngebul. Udut Samsu. Sponsor ge Samsu jeung Magnum. Euy, cuacanya mendukung kieu. Ieu mah madep. Di ka sawah dak euy tembo ngurak deui. Sawah meunang ngarit. Jeung digiwing teu. Teleg juga no jauh. Enggak mah euy. Aya tadi giwing lah lumayan. Baik tuh baik. Digiwing dak. Mana si Ajis? Aduh. Ya oh si eta mah ngalaan lu. Tanah we beunang. Ah. Aduh digiwing dak euy asli Ka angin. Aduh digiwing. Bukakeun lawan. Giwing. Ya. Ah, gandeng ijang. Aduh, nyampa. Jong. Hah? Rezeki. Alah genah. Alah genah. Oi, sab. Oi, anjing euy. Anjing berarti loba ieu anjing. Wah, digiwing anjing. Nyampa. Tinggi loba. Nyampa. Oh, belut. Nyampa. Mun kupalana ieu teh jong geus aman. Iya tuh dah, lu kan taknya Taknya dia kayak pantebeun. Arek di ieu tadi ge arek di kitu. Di bawah jong. Aya tah. Aya aya Karek. Aya meureun. Ini kepiting atau Oh, kepiting di kim. Bro. Nyam, waduh, ala genah. Ala genah. Ih, lumayan babon. So conspicuous and wow, these women all on. Oi, babon. Tingali dak, oi. Tingali ieu babon sawah teu kangen. Salam-salam we ka Ridwan Kamil lah. Tingali itu Pak Ridwan Kamil sawah tuh udah ngarit. Kaobed, kumaha Sukabumi, aman. Afgan, Boyolali. Ya balikin. Bet. Tingali. Tuh tingali. Waduh, gan. Gan tingali gan. Ih, hitam, hitam, belut hitam. Iya. Salam-salam aja ke Afgan buru balik ke gede Afgan di lembur Afgan. Tadi ya, ya. Tuh, sawah keur geunaheun geura baralik sia inget balik. Inget balik. Wadah, wadah, wadah.